lamun rek diudeg tina sisi filosofi atau tina sisi filsafat erat kaitanana jeung doa nu sok sering dibaca ku kolot. Mana doa nu sok dibaca ku kolot? Jang lamun anjeun geus kolot nepikeun kana paribahasa titis tulis diajali kudrat tinu maha kawasa nu disebut maotea paribahasana mulih ka jati mulang ka asal. Mudah-mudahan masing netepan dina maut husnul khotimah. Terusnya aya kalimat nu kusim kuring kacangkeun dina hate sebagai bentuk filosofi anu erat kaitanana ta'alluq jeung innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Punten. Mulih ka jati mulang ka asal. Arti daripada mulih balik, leres. Mulih kajati, mulih teh balik. Mun bahasa orang itu mah comeback. Balik artinya mulih. Secara penterjemaahan secara umum, kajati. Ari jati teh naon? Hiji simbol lamun rek diartikeun kana perwujudan dohir, jati adalah tangkal kai anu teuas. Ngan katingali bulung ke kanana, leres teh. Berarti mulih ka jati jeung eta jati jadi tina taneuh, henteu jadi tina awang-awang henteu. Maka kecapna mulih ka jati jelema balikna asalna jelema balik kembali kana taneuh. Berarti naon ngaranna teh mah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqna bi ahsani taqwim wa hadana ila siratihil mustaqim wa ila dinihil qadim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Usolli wa usallimu ala khairi khalqillah fil awalina wal akhirin Muhammad ibni Abdillah ad-da'i ila sabilil muhtadin wa ala alihi wa ashabihi alladzina zahadu anfusahum liyadkhulu fi zumratil muflihin. Wada'ullaha biqaulihi ta'ala qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma bihaffi lutfillah wa bilutfi sunillah wa bi jamili sitrillah dakhaltu fi kanafillah wa tashafa'tu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam bidawami mulkillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqad qala ta'ala fi kitabihil karim fahuwa asdaqul
billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Thumma qala aidan fi ayatin ukhra kul idza asabatkum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bihi khairan yufaqihu bid-din al-hadis. Wa ba'du ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah ittaqullaha fi jami'il halati wal kharaqat wa zayyinu anfusakum bis sifatil mahmudah watrukul fahishati wal maksiyah. Pengatur waktu, penata acara, pangersa MC nukusim kuring dipegah hormat. Kalian mugia mantena dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jajaran para alimil ulama, para zu'ama, para hukama, asatid, para muallimin, wabil khusus sesepuh ieu Korea. Alhamdulillah sebagai pengrojong, penggiat, motivasi panitia penyelenggara di Nararaga peringatan Isra Mi'raj. Mantena kusimkuring sadayana kalintang dipegah hormat kalian mugia kening kamuliaan darajat mungguh Allah dunya rauh akhirat amin ya rabbal alamin. Lamun rek ditingali dasar silsilah keturunan tina nasab ilmu, ya Allah ya Rabbana ya Karim, pangersa al-mukarram sebagai cucu di pangersa almarhum Mama Kiai Samsudin, nafa'anallahu bi ulumihim amin ya rabbal alamin. Sebagai cucu di pangersa al-mukarram Kiai Haji Soheh Budi Kasih, salah sawios nuter anggit dina kitab Tijan Ad-Daruri. Menurut sebalihan pendapat ayat kalimat sa'alani ba'dul ihwan salah sawiosna adalah Syekh Muhammad Soheh, wallahu yarham amin. Ditingali turunan anu mulia, duriyah anu mulia, jalmi-jalmi anu nampak hadir, orang-orang anu marulia insya Allah. Nu masihan hitop dina ieu saah lain teu puguh inung jeung bapa, tapi ti dituna teuing turunan Pajajaran, teuing turunan Sriwangi teu pati apa. Mentok apal nepi ka aki Kang Agus. Kira-kira mau kawalat lamun Pajajaran mematahan alimil ulama kirimkan kinten apunten ngan pedah ayeuna mah duniana terbalik, disebutkan terbalik loba kejadian anak aya anu bogoh ka indungna. Ya Allah, geus rada kacau zaman.
lain unggul jelema nikah hayang kanu single, tapi loba zaman ayeuna jelema anu nikah hayang ka pamajikan batur geus tibalik. Tapi berkenaan sinareng silsilah ilmu fanuhun, menurut kaidah agama al ilmu kasbiyun la nisbiyun, tetap terpolebah ilmu kudu melalui proses kasab alias usaha. Sekalipun keturunan Pajajaran lamun daek masantren mah kira-kira meureun ngancik saeutik wae mah ilmu. Janten henteu sawios-wios. Hapunten pangarsa. Tafadhol kana para ilmu alimil ulama nu sami hadir. Hapunten ngaluluuhan cumarios gumawanteun. Namun bahasa sepuh lain rek mamatahan ngojai kamari naik ka monyet dan ngojai sim kuring mah gaya bebanem bah lamun kecemplung kana leuwih kumaha bebanem matak moal bati bisa lain mamatahan naik ka monyet ahli dina naik sekalipun naik tangkal kalapa pan dadah nu dudusna teh sim kuring tepati taek tepati bisa tuak taek. Manawi dina hal keilmuan pangapunten ka para masyayikh cukup pasti dina sisi hal berbagai macam ilmu. Emut kana keterangan wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, salib sebagai jalma anu mukmin aya kejembaran hukum saling nasehatan dina sisi agama. Atawa nyumponan kana wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Insya Allah. Nu kapihatur aparatur pemerintah luang lingkup desa Kertajaya anu diwakili ku Bapak BPD capetan pinter cumariosna sigana rada eleh mau balik oge. Bapak Kades aya wagelan saurna doakeun ku urang pemerintah wabil khusus tingkat desa Kertajaya termasuk reng-rengan aparat desa sadayana mugia dipaparinan amanah ku Allah masih ngemban tugas dina kondisi anu amanah. Amin. Panitia penyelenggara Isra wal Mi'raj baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Jami Nurul Hikmah. Kalarasan sami DKM masjid jeung DKM cingkuring kagus. Namina Nurul Hikmah. Nurul hartina cahaya. Hikmah salah sahiji hal anu henteu kaidrok ku akal manusia nyangkut jeung masalah keajaiban. Fan ilmu dina salah sawiosna aya disebut ilmu hikmah. Pangarsa abah ti bihun ureusim kuring salah sawios silsilah pangarsa apa ahli hukama ahli hikmah. Luar biasa. Ngan lamun sim kuring dites keur ngajampe salah sahiji jalma bah tisaprak ngawitan sok diajar mungkin aya nu menta cai hayang baruk kana doa can pernah aya nu balik deui teuing sugan doa diijabah teuing sugan eueuh karasana bisa dua-duana. Sabab komitmen jeung pasien lamun ngajampe aya cai seperti kieu ya. Ieu teh cai teh inumeun atawa jampeun ieu teh? Hah? Wah, tah maka diinum atuh. Komitmen lamun teu cager tong balik deui, lamun cager tong balik deui. Da bakal wirang lamun teu cager. Ngan kajadian punten pangarsa. Dina hiji waktos
aya salah-sabios tatangi anjeunna karasa nuju teu damang memang tos sepuh urang kalihna jang ustad nadapi doa lamun ieu pun bapa diparangkeun ditakdirkeun ku Allah dugi ka ajalna muga-muga masing diengalkeun duh ngadoana budak eta ka kolot padahal ditingali kolotna teu bogeun harta sok aya budak nu ngadoakeun kitu ka kolot lamun geuning aya wae komo lamun kolotna rada loba hartana biasana gitu hayang geura maot bapa hayang geura menang warisan ngan pedah di urang sok parebut warisan gara-gara sapatok teu akur jeung dulur adi jeung lanceuk pasean begakeun teu daek patarima panangan ajaran agama Islam ngaharamkeun ka jalma anu mutuskeun silaturahim sakumaha tadi nu dibahas ku BPD ajengan pangyampekeun ieu pun bapa berkah doa bari netepan maghrib jeung kuring bari akad ka masjid ngaoskeun sholawatna sholawat sifat teu seueur ngan 7 ruang sulan da kabujeng celengkeun adan kapastian nu maha kawasa beres berjamaah maghrib sabadana sim kuring berjamaah sok ngalaksanakeun wiridan jadi asok wiridan asok sawarehnya sawareh da ketingali culang cileungna jelema nu tara wiridan katempo bah beres wiridan pupun tenan ka masjid bade muruk murang kali Kang Ustad alhamdulillah kumaha pun bapak nemetos ngantun astagfirullahaladzim asal abah hebat eta jampe ngan diulang sakali deui kan gering eta mah bah teu daekeun maot astagfirullah mangkaning bogeun BHS sugan we tadina teh kitu intermezzo bangsa dan panitia penyelenggara Isra wal Mi'raj baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu alhamdulillah melalui kegiatan anu sangat super timimiti ngayakeun perencanaan termasuk ngajaring salah sawios rekan atau kolega dina raga nu ngajadikeun donatur dina terselenggarana ieu acara fasilitas disiapkeun makanan disiapkeun segala rupa disiapkeun berkat sumbangsi partisipasi sadaya unsur sadaya pihak tim miti lulubu nepi ka anu ngilu kabeh ngilu icikibung nu udunan nu gede nu leutik kadang-kadang aya nu teu udunan ujun aya nu teu udunan can di dieu kadang-kadang aya ngilu ngan lamun teu kabagian cangkedong sakukulutus tapi berkah doa tang tunang ngilu ngarojong karena ia peringatan luar biasa apresiasi simkuring mudah-mudahan dijantenkeun amal soleh anu insyaallah yakin kapendak di yaumil kiamah cengcelengan bekal hirup kadang-kadang ibadah rada lalewodeh sugan amal nu dipake partisipasi di naraga keringatan takdim wa takrim karena Isra wal Mi'raj baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah janten ladang amal soleh anu kapendak di yaumil akhir amin. Ngan tugas panitia disagiringeun nyiapkeun panganan ge, nyiapkeun fasilitas, nyiapkeun katuangan aya deui hiji. Ingat kana keterangan kirata bah ida jalasal khatib bil kursi wa do'al kopiyu alal meja wa kopiuhu sabinatun nar ingat punten lamun liuk aya nasi khatib dina kursi maka kudu diasongan kopi dina meja kopi na teh aya sabinatun teh kapal ari nar teh seuneu berarti kopi kapal gitu tapi kudu tawado bah cai herang we geunah dibere punten panitia punten
Ya masa geus ngingetan atos ngopi man teh. Ibu-ibu anu sami hadir, santriyin santriawati, alhamdulillah hempak merbayaksa. Sekalipun dina wengi ieu upami telepat berbarengan kegiatan peringatan di sabaraha titik. Tim kuring ti kadu pandak kirang langkung nyorang 3 titik anu bade ngayakeun kegiatan Isra Mi'raj. Animo simpati dina peringatan Isra Mi'raj ditawis dina bentuk seperti peringatan kieu tangtuna sebagai wujud pembuktian kecintaan ka baginda Rasul, sebagai bukti mahabbah, sebagai bukti takdim jeung takrim. Mudah-mudahan peringatan dijadikan syahid ku Allah wujud urang cinta ka baginda Rasul, implikasina urang diangkeun umat ngingingkeun syafaat ti mantena, amin ya robbal alamin. Santri aya mana santri bisa hayang disawer ke urang nyenceng cerengan ngan panitia pedagus mere amplop Agus bingung rek dibuka era bisi gede teuing nyawer ka budak santri sugane aya donatur kira nyawer bah santri aya dikhususkeun santri punten pangarsa ya Allah ya Rabbana ya Karim. Ibarat makhluk langka anu wajib dilestarikeun, bahkan mun bisa mah pemerintah nyeun regulasi jeung undang-undang lain elang Jawa atawa orang hutan mungkul anu kudu jadikeun spesies langka teh salah sahijina adalah santri. Komo nu basisna salafiyah geus hese diubareun zaman ayeuna. Di tiap kampung bisa dihitung ku jari, zaman baheula kabeh hampir tiap keluarga ngagaduhan generasi penerus nu disebut santri tingali zaman ayeuna. Subhanallah ya Rabbana ya Karim. Tangtuna kekhawatiran keur urang sadaya sebagai orang tua anu memahami karena gersangna rohani dina saah kiwari, karena gersangna suasana di zaman ayeuna, modernisasi anu merambah, pergaulan anu sakitu bebasna kadang-kadang jadi tantangan hidup ke santri di zaman ayeuna. Karena uzidul yaum rijalul goib, generasi anu bakal datang teh tergantung adalah santri. Masa depan yang akan datang tergantung generasi muda di zaman ayeuna. Urang geus karolot kira-kira nu bakal nuruskeun teh adalah santri. Ngan santrina kulir cing atuh ka dieu ka hareup santri. Didoakeun santriyin jeung santriawati sing enggal geura kenging ilmu, geus meunang ilmu sing geura kenging jodoh. Ngan kira-kira nu laluntul di dieu ieu ge sami santri-santri keneh nya Bang. Santri dina hal ihwal berkenaan jeung thalabul ilmi, motivasi agama salah sawiosna kudu meunang ilmu hasil saeutik tina perjalanan anu disuprih ke urang. Qaidah usul fiqhiyah illam yudraku kulluh la tutraku kulluh. Lamun anjeun teu bisa nyokot ti ilmu guru-guru anjeun secara keseluruhan, secara kabeh minimal anjeun bisa nyokot saeutik tina ilmu guru ulah ditinggalkeun kabeh. Jadi lamun teu bisa teh ulah geus kudu tuluy nyuprih alias taraf talabil ilmi insya Allah. Rekan-rekan simkuring di komunitas organisasi Rapi, alhamdulillah dibeungkeut ku Junaid Junu Sinareng CAR nampak hadir. Semangat Rapi mah di mana-mana ge kesepuhan luar biasa. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Apresiasi anu setinggi-tinggina dina berbagai macam kegiatan selalu tampil, termasuk hal ihwal berkenaan jeung kegiatan syiar agama. Luar biasa. Beraponya Rafi? Insya Allah semangat dina raga menaikeun kewajiban thalabul ilmi. Asa jarang pling ya teh. Araya. Hadirin rahimakumullah.
hikmah sinerang risalah daripada peringatan Isra wal Mi'raj baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibahas ku para mubalik, diuraikan ku para alimin ulama melalui mekanisme perjalanan anu macam-macam. Nyampaikan pesan hukum agama aya anu make melalui mekanisme seni. Magemrung we ayanya. Aya anu melalui mekanisme humor bodor aya. Pada dasarnya nyampaikan pesan agama sebagai amanat dari panutan alam baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu dina saah ieu diperingati hari sejarah Isra Mi'raj. Karena pada dasarnya lamun mah eueuh kaistimewaan dina Isra Mi'raj baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakin peringatan Isra Mi'raj moal diperingati. Moal mun eueuh kaistimewaan rek naon meringati Isra Mi'raj. Tapi karena dasar keagungan panutan alam baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam di 1400 tahun ka tukang nepi ka zaman kiwari bahkan mungkin nepi ka poe kiamah asal umat Islam rentul aya keneh pasti peringatan Isra Mi'raj bakal dilaksanakeun sebagai bukti mahabbah, sebagai bukti cinta ka panutan alam baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu nama jempli bu ayah bu ayah alhamdulillah ayah salah sabios keterangan emut kitab Duratun Nasihin mengersa disebutna roghima an purojulin idza dzukira ismi falam yusolli alayya disebutna ge jelema rugi ngan kecapan pun diartikeun ku irung. Lamun bahasa urang ditu mah irung teh cucungit. Punten bilih teh sami sareng orang dia. Irung teh cucungit. Rugi cucungit jelema kira-kira gitu punten. Idza dzukira ismi di mana ditutur jenengan kami cek baginda Rasul falam yusolli alayya teu maca sholawat kakak cinggu ibu lamun profesi seorang pedagang lamun icalan hoyong untung hoyong rugi hoyong untung lamun ibu seorang profesi sebagai petani hoyong untung hoyong rugi untung lamun ibu sebagai at-tulabah jalmi-jalmi anu nyuprih kana ilmu sebagai thalibul ilmi, jalmi anu neangan kana ilmu hayang untung hayang rugi. Saalit ceramah nu disampaikan can puguh aya hikmahna, ilmu can puguh nerap kana hate urang. Kadang-kadang parentah salat sok diabaikeun, kadang-kadang parentah berjamaah diabaikeun, mingguan diabaikeun. Karena memang kadang-kadang ceramah ustad teu keuna jeung hate. Tapi ketika urang maca sholawat ke Kanjeng Rasul melalui jenengan Nabi Muhammad disebat urang ngaos sholawat eta mah geus yakin 100% keur kauntungan urang. Manawi ketika disebat jenengan Nabi Muhammad enggal maca sholawat. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Salah sawiosna hitung sapertos kitu. Tapi punten dina ieu saah patalisim kuring ditanggeng 3 kali kira-kira mustamina eta kene bosen ningali beungeut jelema eta kira-kira bahkan turunan Pajajaran sieun pantari turunan Pajajaran Kang Agus uninga ngan saukur dugi ka buyut sim kuring pun Rama Bapak Subarma binti Aki Hadi Bapak Hadi Aki Hadi binti Bapak Nasib teu kakulur teu kawetan teu kaluhur teu kahanap dugi kadinya mentok tapi pangarsa Al Mukarram silsilah luar biasa jalmi-jalmi anu soleh bahkan ti dituna mah masih kene keturunan ti Garut Mama Kudang saurna wallahu yarham alhamdulillah. Salawiyus
hikmah intisari daripada peringatan Isra Mi'raj anu memang dibahas sejarahnya, diwincik melalui mekanisme anu bermacam-macam. Nyandak salah sahiji tafakur karena ayat Al-Quran, garis bawahi nyandak salah sawiosna urang cobi bertafakur karena ayat Al-Quran. Mun rek make judul bisi teu ilmiah ieu ngaji naon judulna? Tafakur we kana ayat Al-Qur'an. Karena memang tafakur diparentah ku Allah ku Rasulna. Luar biasa hikmah daripada tafakur. Ai tafakur teh naon? Mikir-mikir keagungan. Karena naon oge lamun teu dipikiran moal bisa ngawujud. Urang boga hutang ka warung, seujeuh geus nagih wae, ari bapana ngadon nguseup wae, alah eta nguseup mah kasebut wae. Mun teu nguseup bebedil karesep lalaki, panyakit lalaki tah buta. Nguseup, bebedil, judi, selingkuh, panyakit lalaki. Katingali. Pokona mah ibu-ibu nu apalna. Karakter bapana karakterna bakal kauding ku ibu-ibu, yakin. Mikir-mikir perkara anu kadang-kadang henteu kapikir ku urang kumaha jalan keluarna. Tapi bakal aya nilai, bakal aya hikmah, bakal aya manfaat ketika urang mikir-mikir karena keagungan Allah melalui ayat Al-Qur'an. Salah sawiosna punten-punten Bu, ieu mah ngemut-ngemut karena ayat Al-Qur'an, ayatna ngan sekelimat tapi implementasinya jeung ujrohna luar biasa. Kadang-kadang teu kabaca, teu kapikiran. Di dieu upami bulan Dzulhijjah. Dzulhijjah teh bulan naon? Raya Guru. Dzulhijjah teh bulan anu ngabogaan haji. Karena dina eta bulan ibadah haji dilaksanakeun. Teu meunang ngalaksanakeun ibadah haji dina bulan anu sejen. Agama ngajelaskeun. Sok ngalaksanakeun ibadah kurban, motong hewan kurban. Hewan kurban cek pandangan hukum agama memang salah sahiji dasarna lamun henteu aya niat dinadarkeun erek asup nadarul hukmi atawa naon wae oge, maka hukum asal itu adalah sunnatun muakkadah. Sunat muakkadah. Keur anu mampu aya jeung daek ngalaksanakeun mangga perjalanan sunat kurban dipotong hewan. Erek sapi, erek domba, erek me bahasana, beh dituna onta dan ulah motong onta di dieu mah. Naon sababna? Sabab lamun di dieu motong onta kurang leuwih bakal maling di kebun binatang. Moal aya onta di urang. Leres teh? Bisa jadi dibuih ke polisi. Mun sapi malujuhnya sok aya kurban sapi. Da ku sabab hayang loba teh sabarahaan sapi teh? 7 haneun. Usabda tetangga keluarga na 8 ditamahan ku domah hiji dipasrahkeun da teu bisa mencit ka saha? Ka kiai. Kiai nu jadi tumpuan nama. Palebah pangmotongkeun hewan kurban kiai, palebah pangmotongkeun hewan akikah kiai. Ngan di dieu teuing keur nguyang teuing usul naon teu ngadahar daging domba bangun eueuh nu eka. Teu aya nu eka. Teu aya nya mun duka usul nguyang lebih nama. Dari suguhan teh biasana sok aya, sok daging domba, sok bulu domba. Ting sugan teh dibekelkeun sugan. Ah? Oh dibekelkeun. Perintah Allah namahkeun ibadah kurban teh ngan sakelimat tina ayat Al-Qur'an sekalipun kadang aya ayat lain anu ta'alluq kana eta ibadah kurban. Punten-punten surah Al-Kautsar hiji surah anu ceuk ahli hukama teangan surah anu eueuh miman ku anjeun. Mangka ku anjeun bacakeun 33 kali dijieun aurad tiap waktu dina jangka 20 hiji poe mangka maneh bakal meunang kaistimewaan rizki nu teu disangka-sangka. Ceuk apa cepalina ahli hukama seperti kitu. Inna a'tainakal kautsar
Fasholli li rabbika wanhar. Nepi kadinya fasholli li rabbika wanhar. Ayatna dina Al-Qur'an fasholli li rabbika wanhar. Wanhar digaris bawahi. Sebahagian ahli mufassirin ngartikeun ayat wanhar itu adalah berkurbanlah. Ayatna hiji, lain ayat kalimatna hiji, tapi implementasinya sangat luar biasa. Tapakuran ku urang sok. Perintah Allah layakeun kurban sekalipun sunnah bahasana terkecuali dinadarkeun. Lamun dinadarkeun mah isbatna eta sunnah bakal jadi wajib karena nadar. Lamun dina wajib henteu berlaku, dina haram jeung makruh teu berlaku. Lamun dina hal nu menang, dina mubah jeung hal dina perkara anu sunnah maka eta hukumna jadi wajib. Lamun nadar kana ngabeuh wayang golek teu meunang, nadar kana dangdut pul teu meunang. Lamun nadar urang boga rezeki engke bulan Dzulhijjah erek ngalaksanakeun kurban, nadarul hukmi lain sunnah muakkad deui pangkatna jadi wajib. Sarua jeung ngalaksanakeun salat dina pada wajibna karena kaudah ku qaidah wajib. Kullu ma wa'adallahu fa'ilahu bisawab wa tawa'adallahu tarikahu bil iqab. Sakur perkara nu geus ngajanjikeun Allah keur kanu migawena meunang pahala, jeung sakur perkara nu ngajanjikeun Allah keur kanu ninggalna bakal meunang siksa. Berarti lamun nadar keur kana kurban sekalipun sunat pangkatna mangka ku urang wajib dilaksanakeun. Tina sisi hukum. Kembali karena ayat perintah Al-Quran fasholli li rabbika wanhar. Kalimatna wanhar berkurbanlah. Tapi apa yang terjadi ketika manusia melaksanakan atau merespon ayat Al-Quran melalui kalimat wanhar? Luar biasa. Luar biasa dah. Timiti petani kabagian sugihna nungingu doma keur naon mang? Sugan we jalu ieu laku ke bulan Rayagung keur nukur kurban. Tukang ngarit jukut keur naon mang? Boga domba sugan we nepi kana bulan Rayagung domba gede rek dijual atawa rek dipake kurban. Eta ti bagian produksi jol tukang bisnis bandar leutik. Gini ke petani mang boga domba jualan biasana rame nanti bulan Syawal leres teh. Bulan Syawal mih beuh bana. Pagede-gede modal. Aya nu meunang nipu, aya nu ngajual heula sawah, aya nu ngajadikeun motor, nu ngagadekeun mobil. Bisnis nepi ka bulan Rayagung uncek manehanana kurang lebih lamun ngajual domba harkat misalkeun meulieun 2 juta dijual 2,5 juta boga berarti 500.000 tina saekor. Lamun menang 100 ekor ngajual 100 ekor tinggal ngalikeun kana 500.000 50 juta. Biasana kana pibatieun tukang dagang geus katingali ya. Ada motivasi atuh teu ningali pibatieun marek naon dagang. Da tukang usaha mah untung. Kabeh geneangan untung heula. Bandar anu sok niangan hewan potong kurban nyadiakeun lahan. Di beh tengah rame tengkulak anu sok ngajual hewan kurban nepi kakeun nyewa lapak, nyewa tukang ngarit, nyewa nu tunggu nage Kang Agus ayeuna mah punten lain lalaki nu geus kolot anu teu bisa ngomong SPG sales promotion girl awalek geulis ayeuna mah marake legging anu nyetrit ya geuningan daragang domba daragang sapi sok bisa teu percaya nganyan kabeh tenang ngaran awewe nu geulis jadi kadang-kadang bah lain aya meuli domba teuing loba nu meuli teh ningali nu dagangna nya kitu teh apa ningali awewe mah dawuh nu buyut atuh lalaki mah sok moal nekeket moal loba nurunta gara-gara awewe. Salah satu sejarah mencatat ketua KPK disiplin korupsina teu daek tapi kurani mah kajeblos awewe teh nyaho ajengan jumhur santrina loba kajeblos pilagi ku santrina tong dibaca loba nu kitu zaman ayeuna leres teh
laras pemerintah biasanya kepala desa sok baru kacing celengan kepala desa mah biasana sakalian rapak dinas ka Cianjur aya hiji di dieu mah nepolot di inggu we biasana teuing ketua BPD teuing kedua cemen mun teu boga teh betul. Kadang-kadang hiji bentuk parentahna saeutik perbuatanana atawa implementasina anu dilaksanakeun ku umat manusia luar biasa. Wan harber kurbanlah, banar boga keuntungan tina kurban, petani boga keuntungan tina hewan kurban. Termasuk mana ajengan anu mencitan hewan kurban, hulu-hulu waena pebalatak simkuring. Lamun bulan Rayagung menang 5, ajengan aya 3. Hiji dua nu hiji anu duaan 2 hulu sewang goreng-gorengna 2 hulu da mama mereka meunang mun bulan Rayagung eta teh naon implementasi daripada ayat Al-Qur'an saeutik wan harungkul tapi keuntungan mana masyarakat lamun di eta DKM aya hewan kurban nu dipotong punten-punten minimal kabagean daging kurban gantingan aya nu make kupon make sistem da bisi loba teuing lamun domba hiji atau 2 kaluang di simkuring tara dipotong tunggukeun we lamun dipotongkeun kadang-kadang ajengan anu jadi mamalak kabagian ngan saon teu saon hacan jelema loba teu di bagian kabeh kumaha daripada timbul fitnah lain nutup kana maksud tapi la haula wala quwata pasakeun ka maha kawasa sok ieu kurban urang potong daripada timbul fitnah gede setengah on sewang dibagikeun loba marek sagede kumaha setengah on terkecuali diumumkeun heula di masyarakat ieu aya hewan kurban 2 nu kurbana anu bin anu salah sahijina ek dipotong ek dibagikeun moal keun wae ajengan potong kaljeun teuing saeutik sewang terkecuali dimusyawarahkeun kitu karek dipotong kangaranan teu lewat musyawarah mah ajengan jadi bulan-bulanan masyarakat goblok eta ajengan kurban dilepok kumanehana astagfirullah padahal sim goreng sok tarai Cikibung paling nyaksian hungkul begitu dipotong aya panitia penyelenggara leresnya sok aya panitia dibentuk panitia buruhna pan beda minimal gaji wae mah jeung sukuna sok kabagian teh ngan sok aya di antarana oknum panitia oknum ieu mah ribut batur moto nyusit ngena milu nyusit hate domba laleungit pojit jero laleungit ari pek teh kasumputkeun dina jero giribi balik ka desa pernah kejadian teh sok aya nu nalingakeun ku budak teuneun pojit kolot cokot ku budak asalamat teu nyahoan teuneun hate domba cokot ku budak ori pas geus lila teh si goblok di mana aing nyimpen jadi eka nyahoan berarti si eta anu sok main dina kurban teh da areueuh eta mah oknum ngan moal aya di dieu mah insyaallah tafakur kana ayat Al-Qur'an anu tadi mana wal har disebutna pembuktianana sugih jelema gara-gara bulan Rayagung ngajualan hewan kurban banar jadi bareunghar petani baroga duit anu teu naon-naon masyarakat kadang-kadang kabagian daging kurban hikmah daripada ayat Al-Qur'an parentah Allah moal sakali-kali marentah ku melalui ayat warhan lamun Allah henteu nyadiakeun kauntungan keur ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh kauntungan berarti ayat Al-Qur'an tadi Allah geus memperhitungkeun sedemikian rupa padahal ayatna mah saeutik. Emutan ke urang tafakuran ya Allah ya Rabbana ya Karim berarti luar biasa keagungan Allah melalui ayat Al-Qur'anul Karim. Aya anu leuwih hebat pangarsa punten. Dina Al-Qur'an aya parentah haji senerang umroh leres watimul hajja wal umrata lillah faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihima ila akhiril ayat wallahu a'lam. Parentah ayat Al-Qur'an henteu sakabehna dina tiap surah aya hanya sebahagian
Sebahagian ayat-ayat Al-Qur'an diparentahkeun tina ayat-ayat kutipan ngan saukur penggalan-penggalan ayatna parentah haji jeung umroh. Sok pembuktian haji jeung umroh. Pangarsa kasepuhan bapak-bapak haji duga teh tahun sabaraha sim kuring kenal sareng anjeunna melalui wasilah pun bojo di Cianjur. Janten istilahna sponsor dina raga ngeberangkatkeun haji atanapi umroh. Keuntungan beliau tina satu sabaraha hiji lamun rek dihitung sistem ekonomi wallahu alam teu terang da anjeunna nu ingat. Lamun bahasana aya ti pihak perusahaan ti pihak PT anu siap ngeberangkatkeun jemaah haji jeung umroh padahal parentahna ngan saeutik dina Al-Qur'an. Tapi naon nu diuntungkeun ku keberangkatan ibadah haji jeung umroh? Heulaanan tong waka berbicara tentang haji umroh teh heulaanan. Biro perjalanan anu disebut travel sabaraha ratus bahkan mungkin ribuan anu siap ngeberangkatkeun umroh. Leres keuntungan aya. Lain biro perjalanan nepikakeun mana salah sahijina nu terkait imigrasi nu ngurus masalah paspor orang-orang anu kerja di imigrasi kabagian tina untungna perintah ayat Al-Qur'an pada hakikatna perintah haji jeung umroh. Ayeuna mah komo kudu aya vaksin Pak. Wajib sifatna vaksina lain vaksin istilahna nu hiji nu kadua teh naon? AstraZeneca. Kudu maksen make vaksin anu katilu minimal penyempurna lamun teu booster AstraZeneca atawa meningitis. Diperjogikeun ku pemerintah Arab Saudi vaksin meningitis lamun teu make eta jelema moal bisa berangkat make surat kuning teh. Nominal kurang lebih 400.000 ditambah ongkos transportasi gara-gara salah sahijina keberangkatan syarat kudu aya vaksin meningitis dibeungharkeun orang Kimia Farma nu ngabogaan vaksin meningitis. Aya parentah Allah melalui umroh. Matak luar biasa apa kurma tong jauh-jauh kana ayat Al-Qur'an heulaana. Diuntungkeun sakabehna ayeuna nu sok mangkat travel nepikakeun teu kanyahoan anu cicing di kantor imigrasi keur ngantri rek nyieun paspor, tukang kopi, tukang gorengan kabagean untungna tina parentah Allah melalui ibadah umroh jeung ibadah haji. Omo pemerintah mah masa tunggu sabaraha Pak Haji? Ke daerah Jawa Barat upami telepat kirang langkung 10 tahun duwi ka 12 tahun. Komo kamari 2 tahun tertunda keur palebah ngaberangkatkeun ibadah haji. Sabaraha tahun nunggu sabaraha ribu jelema anu kudu nunggu dina saha ayeuna hayang nepi ka berangkat. Kadang-kadang kesel aya ditarik deui kitu mah. Kadang-kadang aya nu kesel keun wae eta mah sugan berangkat jeung sugan ka umuran aweung mah rek umroh we eta boga duit. Aya nu kitu. Eta teh ayat Al-Qur'an perintah Allah mah sakali tapi implementasina luar biasa. Pemerintah negara Indonesia sabaraha triliun ngurus melalui KBIH dana haji, dana jemaah haji anu rek diberangkatkeun dina tahun-tahun nu bakal datang. Bisa heula nyieun tol antara Solo Semarang gara-gara dana haji. Leres teh. Eta pemerintah meni teu mikir ngan punten pangarsa teuing make sistem mana sim kuring teh can uninga. Dina sistem ayeuna bimbingan ilmu fuqaha bahwa masalah keuntungan tina hasil usaha barang nu disebut syirkah aya syirkatul inan, syirkatul wujuh, syirkatul mufawadoh, aya syirkah mudharabah. Kabeh ge teu asup ketika dana dipake heula nyieun jalan tol teuing beke kembali deui eta dana teuing moal kira-kira ka jemaah haji. Kuduna mah hasil tina tol bebaskeun ayeuna. Eta jemaah nu rek berangkat ibadah haji kuduna mah duit balikeun deui boga keuntungan tina itu. Leres teh. Wallahu alam make sistem anu mana orang-orang pinter lah meureunna. Ngan pada dasarna rek napakuran kana ayat Al-Qur'an anu tadi ternyata luar biasa parentahna saeutik sakabehna hampir diuntungkeun sakur jalma, sakur olan, sakur lembaga anu terlibat dina masalah keberangkatan haji jeung umroh. Berarti ieu teh ayat sangat luar biasa. Hebat ayat Al-Qur'an ya Rabbana ya Karim. Subhanallah. Araya arayanya eta biasa jempling teh ngarti teh kumaha teh sugan
duga sugan nah mah cenah ngaji nu kitu meureun kira-kira teu sabios Bu teu sabios. Dina hal ihwal berkenaan sinarang peringatan Isra Mi'raj baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafakur kana ayat Al-Qur'an anu tadi sekalipun saalit ayatna. Reaksi tanggapan manusia sebagai umat Islam sangat luar biasa. Berarti wujud jeung bukti keagungan Allah sekalipun melalui salah satu ayat Al-Qur'an. Lamun rek di pikiran ku urang geuningan teu sawayagah Allah mah nitah teh beda jeung jelema. Lamun jelema atawa nu boga kewenangan heuh nu beunghar nitah kadang-kadang teu jeung kira-kira daek gawe sia di urang sabaraha poe ngagawean naon tapi ramabad galem sehari buruhna 50.000 ditambah kopi sabungkus rokok satengah timbal we meureun jeung roti kira-kira nu bageur mah lu jumpan kitunya ngulikeun lamun anu damel tapi di dieu mah mayoritas sigana teh pegawai negeri sipil sanes petaninya di simkuring mah mayoritas teh petani seseueurna jalmi teh nu kuli. Matak ayeuna ngabangun masjid jang rengse keneh. Pidoa ti sadayana ti para al-mukarram. Mudah-mudahan masing dilancarkeun. Rencana hoyong eta bah. Rencana hoyong peresmian masjid ternyata sasih Rajab ditunda deui wae. Padahal itu acan rengse. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Pada dasarna sanes simpati tangtosna keterbatasan kemampuan karena memang ngabangun masjid butuh pisan nu berhubungan jeung masalah materi. Ya mah alhamdulillah motivasi jamaah simkuring apresiasi duka sabaraha puluh kakakna di dieu tapi masjid sangat megah terbangun tangtuna berkat kerjasama berkat simpatisan berkat keseriusan jamaah warga masyarakat dina raga ngabangun salah sahiji sarana ngalaksanakeun ibadah ka Allah nu disebat masjid luar biasa insyaallah sadayana bakal janten amal soleh amin. Lamun jelema marentah ka jelema kadang-kadang henteu daek muruhan egois jelema mah sekalipun kadang-kadang muruhan henteu sesuai. Lamun Allah marentah ka jelema anu tadi teh dina bentuk perbuatan jeung tindakan keur jelema anu pinter mah parentah kurban oge jadi beunghar aya nu boga mobil nu kabeuli mobil nu kabeuli imah jeung sajabah-sajabahna keur nu pinter mah paingan teu salah Kangjeng Rasul kaidah ning usul la gurbatalil fadil wala watona lil jahil eueuh kalimat mumbara yang keur jelema anu pinter mah cicing di mana wae oge pasti mehnana bakal sejahtera. Nu pinter teh maksudna jelema anu paham hiji tina pendidikan erek umum erek agama pasti bakal dihargai. Tahadus jeung tabaruk simkuring punten-punten asli sanes di warung awi. Bojo ti Cianjur simkuring ti Cimangu Talaga Sari tanah kelahiran. Cicingan saukur ngaheurinan batur. Tapi jika dinya henteu makaya sorangan da loba atuh parenuan teh. Tabaruk berkah doa ti para masyayikh ti sadayana. Insya Allah ngayakini karena perjalanan kaidah anu tadi la gurbatalil fadil wala watana lil jahil. Eueuh kalimat mumbara, eueuh kalimat urang cieung. Bahasana jeung sieun ketika urang ngabogaan ilmu. Hiji niat saya simkuring aya ngabajukeun syiar agama sekalipun budak laleutik SMP paling luhur, SMA paling luhur. SD diajar alif-alifan ayat Al-Quran, diajar kitab laleutik, ayat jurumiyah, ayat sakinah termasuk tijan diajarkan melalui mekanisme bimbingan agama. Henteu tanpa pamrih da teu pernah diburuhan kadang-kadang diberi zakat ke bulan puasa sok ngagonggorokan. Nah ajengan make menang 2 kintal zakat. Padahal pamere uing teu menta.
cik atau juga setahun sekali mereka oke berenang teu minta sama sekali ada inisiatif baru dah kemarin hiji bentuk keunggulan meureun salah sahijina aya hikmah tina perjalanan ilmu anu memang kadang-kadang ilmu diterapkan di sisi pendidikan diterapkan kanu jadi budak tanpa pamrih imbalan Allah anu bakal ngajagina tahadus binikmah alhamdulillah ka Rasulullah ngan kunci daripada pengamalan ilmu anu tadi hiji landasan ikhlas lillah kedua istiqomah cicing tong loba aprak-aprakan ger ajengan motivasi loba teh aprak-aprakan ajengan hubud dunya ajengan dagang ada butuh duit tukang kredit sok ngreditkeun angoah pan disebutna hubud dunya sekalipun kaberangan salah sahijina dina berjamaah upama teh mah jadi omong ajengan tapi situ langkeke anu tara idit ka masjid-masjid acan da gabahas atuh bahkan disebut kadang-kadang izin ka kiai teh jeung lamun dipintonkeun jeung diperbandingan dina hiji bentuk perbuatan kadang-kadang mencemooh bisa we kali teh tuh atuh euy cenah Kang ceuk ka majikanana teh sok na minggu lalakina tara tuh si Akang esok ini ka masjid cik keturkeun atuh ajengan ka masjid pantas we sia teh da itu mah ajengan betul ka masjid oge ari aing astagfirullahaladzim apakah perintah salat perintah berjamaah ke ajengan wungkul tidak lain ke ajengan wungkul KHP-hanana asal maneh ngaku umat Islam perintah salat perintah ibadah perintah berjamaah wajib keur ka maneh pada dasarna ngan anu sok ngomong anu sok mere hitung perjalanan adalah kiai ustad salah sahijina mere gambaran mere bimbingan salah sahijina ustad karena ustad kiai punya tanggung jawab aya tonggak kepemimpinan anu harus dipikul agama memberikan contoh saha uswatun hasanah baginda Rasul nyampaikan pesan agama ayeuna para alim ulama anu jadi kuncina ari aku mamana dicaci ku urang ya Rabbana ya aya nu nyaci alim ulama loba aya wae nya di mana-mana paingan teu salah atuh katerangan Allah di ayat Al-Qur'an wa ja'alna likulli qaryatin akabira mujrimiha geus ngajadikeun kami anu agung di tiap saban-saban kampung jeung qarya gegedeun kagorengan di zaman baginda Rasul Abu Jalal Abu Lahab saha termasuk Musailamah Al-Kadzab Tauliha pamajikanna saja ngabohongkeun kana Al-Qur'an aya di urang oge loba nu teu percayaeun kana Al-Qur'an di urang ge aya tantangan pangarsa tantangan agama pasti bakal kitu ngan motivasi punten-punten bu bapak hargailah seorang ulama entong tina silsilah harta karena memang kadang-kadang mungkin wae seorang ulama teu ngabogaan harta alias teu beunghar mungkin tapi hargailah salah satu silsilah ilmu anu aya nu ngancik di diri anjeunna ti baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghargai ulama menghargai salah sahiji sisi daripada silsilah para anbiya yaitu para alim ulama salah sahiji wujud kecintaan urang ka baginda Rasul karena al ulama warasatul anbiya ulama warisan para nabi lamun urang ijin ka para alim ulama eta seolah-olah ijin kana nabi percuma ngalaksanakeun tahajud duha salat berjamaah ibu peringatan Isra Mi'raj lamun dina hate ibu-ibu dina hate bapak-bapak aya keneh medenghel hate ijin ka ajengan percuma bisa-bisa kuwa kawalat bahasa kolot jalma kawalat teh kaluhur teh silungan ka hadap teu ataran hati-hatimu bisi urang aya keneh panyakit hate kitu hati-hati punten bapak cenah ajengan geuning sok salah kadang-kadang nincak salah dina posisi salah lain dasar ajengan lain dasar ilmu Rasul anu diterapkeunana eta mah secara kepribadian anu bakal dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah dosa pribadi nah punten-punten manawi hargai jeung kuring sok sabaraha kali nyampaikeun punten-punten Pak dina sakabeh urusan kadang-kadang henteu terlepas ti para alim ulama ti para ajengan erek kawin ka erek ngeureuk ka anu maot ka eueuh nu maot mah ka ajengan
Lamun aya nu maot keluargana sok ngadatangan ajengan si Abah bakal mangpret lamun aya nu maot ka ajengan. Sim kuring sok teu hayang gitu. Mang sok ngobrol. Aya tetangga rada conga. Lamun mamang maot entong neang urang cek. Naon teu make kitu ka urang nya dipae abi lainkeun cenah urang lain cenah. Ngomong ngamak astagfirullah. Can ngartieun kana maksudna. Lamun amang maot cek tong neang urang. Ari amang maot bisa neang urangnya. Salah sahijina kitu. Punten sebagai bentuk motivasi. Pada dasarna segala rupa hal berkenaan jeung sisi kehidupan, sisi sosial termasuk sisi ibadah anu ngagemleng, ngadidik, ngabina pamajikan urang, salaki urang, anak-anak urang ternyata geuningan para alimil ulama pada dasar nama sebagai guru-guru urang di lokasi. Simpuring teu aya kontrak punten ya jeung para ajengan. Teu aya. Ngan karaos ya robana ya kali. Sugan meureun kedal hate ngagos kira-kira. Itu hate da 10 loba teu ijik kaji. Kedah meureun subuh kaberangan. Kadang-kadang tos ngider geuning harus bini mah. Wong eta tadi kudu dibejakeun wirang kaberangan. Setengah 4 nembe dugi ti Cidaun ya robana ya kali. Tengah bogaan supir ting aya ya sugan anu rek nyalonkeun jadi supir pribadi ngan moal digaji kira. Segane aya bah. Aduh ampun. Ripu kekuliangan nyupir kesorangan jeung 01 ngan hayang ngilu wae bae. Atuh hese salingkuhna hayang ngilu 01 mah. Ya rupana punten lo Indonesia. Salah sawios kutipan ayat nu diaos ku sim kuring tadi dina Al-Qur'an. Punten aya rujukan ayat Al-Qur'an sebagai pangdeudeu jeung penyempurna dina peringatan. Sekalipun bahasana mungkin tebih tina ta'alluqna Isra Mi'raj. Tapi ieu ngajadikeun hiji pelajaran anu sangat berharga keur ka urang keur napakuran kembali kana salah sawios ayat Al-Qur'anul Karim. Lamun urang katibaan ku musibah, urang sok ngucapkeun naon jujur we ya mah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngan biasana eta kalimat anu bieu dibaca ketika jelema aya anu mawat leresnya. Malahan dibaca 3 kali ngajadikeun sunnah dina Yanatul Talibin manawi teu lepat pun dan pangarsa dikoreksi. Salah sawiosna dibaca innalillahi ketika aya nu ngantunkeun wa inna ilaihi rajiun 3 wangsulan ditambah wa inna ila rabbina lamunqalabun eta teh sunnah meunang pahala sunnah. Termasuk lamun parang ijabah Allah doa keur ka mayit eta mayit bakal dihampura dosana ku Allah. Urang osok maca kitu mun aya nu pupus osoknya osok. Ieu bimbingan agama terapkeun. Insyaallah janten ka saya. Nanging lamun rek dikaji penterjemaahan secara seluruhna mungkin moal kabongkar. Urang titenan salah sawiosna mumpung aya waktu 5 menit deui Bang. Aya kecap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lamun rek diudag tina sisi filosofi atau tina sisi filsafat, erat kaitanana jeung doa nu sok sering dibaca ku kolot. Mana doa nu sok dibaca ku kolot? Jang lamun anjeun geus kolot nepikeuna kana paribahasa titis tulis diajali kudrat tinu maha kawasa nu disebut maotea. Paribahasana mulih kajati mulang ka asal. Mudah-mudahan masing netepan dina maut husnul khatimah. Leresnya aya kalimat nu kusim kuring kacangkeun dina hate sebagai bentuk filosofi anu erat kaitanana ta'alluq jeung innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Punten. Mulih ka jati mulang ka asal. Arti daripada mulih balik, leres. Mulih ka jati, mulih teh balik. Mun bahasa urang itu mah comeback. Balik artinya artinya mulih. Secara penterjemaahan secara umum ka jati.
Ari jati teh naon? Hiji simbol lamun rek diartikeun kana perwujudan dohir, jati adalah tangkal kai anu teuas. Ngan katingali beuleung ke kananan leres teh. Berarti mulih ka jati jeung eta jati jadi tina taneuh, henteu jati jadi tina awang-awang henteu. Mata kecapna mulih ka jati jelema balikna asalna jelema balik kembali kana taneuh. Berarti naon ngaranna teh maot. Mulih ka jati balikna jelema kana taneuh, kusabab asal jelema tina saripati taneuh. Ngan aya kecap mulang ke asal, mulang oge artina balik-balikin. Tina pulang meureun bahasa persamaan pedah geus pulang jadi kana bahasa Sunda ngajadikeun tradisi jadi mulang bahasana. Mulih ka jati mulang ke asal, mulang ke asal. Ngan kecap mulang artina balik, asal teu bisa diwujudkeun dina bentuk benda. Ari asal mah hiji bentuk perjalanan ngaran anu terdahulu, asal ngaranna bisa disebutkan Bapa asal, Baginda Rasul asal, asbabul wasail kan Baginda Rasul, Allah usul. Berarti lamun jelema mulih ka jati mulang ka asal diisyaratkeun ku dua unsur. Sebab jelema teu terlepas tina dua unsur. Mana dua unsur jelema? Hiji jasmani, anu kaduana ruhani. Lamun kecap balik ka jati, mulih ka jati, balikna jelema kana taneuh eta mah balik secara perwujudan dohirna, jasadna maut, nyawana jeung ruhna dicabut ku Allah melalui tangan malaikat Ijrail. Jelema maut dikubur dina taneuh. Sok kadang terkadang aya jelema anu maut henteu dikubur, bisa wae dilegleg oray, dihakan lauk lamun teh mah di lautan jeung sajaba-sajabana. Tapi pada dasarnya mah aya kuburan nu disebut kubur, alam kubur. Berarti jelema balik ti dieu teh ka kuburan secara wujud dohir. Mata awak mah jasad mah bisa rusak, tulang teuas bisa rusak, daging kuat bisa rusak. Imut kabeh ketika jelema geus eueuh ruhan mah balik kana taneuh. Ngan kecap mulang ka asal nu kadua lain jasmani tapi ruhani mah mulang ka asal deui kusabab ruh sabadana diciptakeun ku Allah jadi makhluk anu abadi. Ceuk sapalihna aya 8 perkara makhluk diciptakeun ku Allah ti mimiti didamel nepi ka hari akhir teu kakeunaan ku ruksa. Salah sahijina ruh nu diciptakeun ku Allah memang eta teh makhluk tapi teu kakeunaan ku ruksa. Ruh mah aya we nepi ka engke. Aya surga, aya neraka, aya kolam, aya Allah, aya kursi bahasana. Termasuk cenah tulang junjurungannya. Dina sapalihna pendapat anu teu kagunaan ku ruksa. Tulang junjurungan kolot ngan ngariksakeun simkuring pernah ngalimurang kalimat teu aya ngan tanuh hideung ngungkul. Tapi kamari kejadian wallahu a'lam hakikiah nu maha kawasa 20 tahun almarhum kersana Kang Haji Heri di Warung Awi. 20 tahun anjeunna ngantunkeun ku sabab kamari kageser ku bangunan digali ternyata utuh keneh ngan teu aya nu wantun muka eta kain kafana dialihkeun. Ya Rabbana ya Karim wallahu alam perjalanan sapertos kumaha. Cek sapalihna mah cek sapalihna riwayat anjeunna osok ngadawangkeun sedekah. Lamun harta dicana ku batur anjeunna tara ngamak cek sapalihna mah riwayat kitu. Jasadna Nabi kakeun masih kene utuh tos 20 tahun bangsa. Luar biasa. Eta kaistimewaan nu dibandingkeun ku Allah, rahasia nu teu bisa kaidro ku akal manusia. Kembali kana innalillahi wa inna ilaihi rajiun salah sahiji ta'aluk jeung doa nu sok disebut muqallab mulih ka jati mulang ka asal. Berarti lamun bahasa kieu mah jelema ti ditu asalna. Da jasad urang eueuh. Ai ruh mah geus aya dijambal ku Allah. Ngan nepikeun eta ruh kana jasad sesuai kehendak Allah. Henteu sakonyong-konyong urang Allah mikeun kana ruh jelema. Keur jelema ruhna beda jeung keur anjing. Ari ngaranna mah ruh kene. Termasuk keur budak jeung keur kolot beda, kurun waktu anu ngabedakeunana. Keur bapa urang mati heula tahun sekian lahirna diasupkeun ruhna. Keur urang mah beh dieu tahun sekian lahirna.
Tiditu kene asal nama ruh diancikeun kana jasad manusia, ternyata lamun jelema maot kembali deui mulih ka jati mulang ka asal. Dua unsur anu teu bisa lepas ti jelema antara jasmani jeung ruhani seperti halna sistem komputernya, aya disebut hardware, aya disebut software. Sanajan hardware-na hebat, lamun software-na butut, jaringan pulsa we jaringan koneksina butut, HP di utak-utak itu kan teu bisa nge-SMS aja. Terus teh berarti jelema ge kitu ketika eueuh mah ruhna sarua, eta teh nyebutna jelema maot. Mata aya kalimat mulih ka jati mulang ka asal. Jelema berarti maot. Mata erat kaitanna kul idza asobatku musibah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kira-kira tafakur kana ayat Al-Qur'an tadi sebagai perwujudan urang keur ngabuktikeun kecintaan ka Allah jeung Rasulna, sabab ayat Al-Qur'an ternyata diturunkeun ke baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mukjizat pertama, bahan renungan urang, isina segala rupa perintah Allah anu memang lamun ditafakuran mah entong boro nu luas, masalah ibadah, masalah perintah haji, masalah nu sejen-sejena cek tadi ge kurban we heulaanan, ayatna saeutik tapi manfaatna luar biasa keur umat muslim. Eta teh bahan tafakuranan urang ketika urang inget kana keagungan Allah. Jadi kuncina mah eta we, hiji tafakur kana ayat Al-Qur'an ngawujudna geuning keagungan Allah teh luar biasa. Omo lamun tafakur kana ayat anu henteu tersurat anu tersirat ngungkul mana alam jeung pangeusi-ngeusigna, kasetna jelema, gorengna jelema, wujudna awewe, wujudna lalaki, bahan pikiranan urang kabeh. Ternyata Allah ngawujudkeun manusia eueuh nu sarua, termasuk dina watakna, dina rupana ge eueuh kadang-kadang nu sarua, lain kadang-kadang eueuh nu mirip-mirip acan. Jutaan jelema cek sawarena penduduk muka bumi 7 miliar, lamun rek ditinggali beungeut teh hiji eueuh nu sarua, hiji-hiji acan. Eta teh keagungan Allah anu henteu tersurat dina Al-Qur'an, eta mah nu tersirat, komo nu tersurat dina Al-Qur'an. Manawi kembali kana tafakur, wujudkeun peringatan Isra Mi'raj sebagai bahan renungan urang dina mempererat hiji ukhuwah. Mana ukhuwahna? Silaturahim anu wujud katingali. Dina ieu saah tetangga jeung tetangga panggih. Ajengan jeung ajengan panggih. Saeutik loba tangan diwujudkan dina jabatan urang, insya Allah ngalebur dosa. Mudah-mudahan peringatan Rojaban sebagai wujud peleburan dosa urang di hadapan Allah, sekalipun bahasana lalewodeh ngalangkungan ibadahna, tapi insya Allah hikmah dina Rojaban dosa urang dihapunten ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tapakur muka bahas rupina sakitu pangarsa urian simkuring kirang langkung sajam saparapat sanes dibasari ku waktu hapunten anu kasuhun hampura dikedah. Insyaallah manawi aya widi, manawi Allah ngeresakeun urang teh satepang deui dina sanes waktos urang teh satepang. Hapunten disuhun hampura kedah lereskeun upami aya nu lepetna ka pangarsa mukarom ba'da ta'amul. Hadanallah wa iyyakum ajma'in hukma syafawada maqadar wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya halangan harungan. Urang lajengkeun kana acara nu ka-7 nyaeta doa tutup. Urang tutup bae acara ieu ku ngaoskeun hamdalah sasadaya langkungna nyuhkeun dihapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.